Kieu teh nepi ka nyeri nol kieu tah ka ditu. Obat udah parah di dia mah. Pak, Naon mah? Urang ngagadekeun HP we jang berobat si Dede teh tuh lah. Nya. Ah, enak tuh rebar euy. Atuh kumaha deui atuh jang berobat budak ari bapak. Oh, urang teh boga duit teh. Nya, urang gadekeun we nya. Oh, bahaya tuh lah urang tawarkeun lah. Heeh, sok bapak pang nawarkeun. Eh, sabaraha ieu teh teh gadekeunana? Nya sabaraha we tuh lah. Heeh teh. Burukeun. Urang ka si Api heula, sigana si Api butuheun. Heeh. Urang aya si Api ya. Hei! Hei! Woi, Dilawan sia teh biji teh goblok. Aya naon atuh sia teh? Kan urang butuh duit euy. Euy, Oh, atau urang ini ngagadekeun HP, dah ini dia mah yakin mah mere meureun. Aya sabaraha? Eh, hayang mah 200 teh. Tempo heula tuh HP na ge sia teh. Halus keneh teh bisa dipake. Ah, nya oh, sia teh atuh pakaian eta pamajikan. Ada sih urut HP katincak kuning. Wah, oh sia ngomong teh goblok. Majikan butuh duit, urang mah rebar mah rebar. Oh, wah, 200 mah ber 100 mah aya. 100. Oh. Tambahan deui atuh lah 50 mah Oh, sia teh. wah, 100 wae sok. Rek 100. Beunang sakitu mah, oh. Sok we ka batur. Meuli teh HP teh euy duh. Tapi bayar atuh lah 100 ge. Tapi perjanjian heula, heula ye. Engke sore kurang tebusna. Lu balik gitu. Ah, nya heula atuh. Ai sasanana nya mana? Oh, atuh sakitu teh eueuh casan goblok teh buahna eueuh casan. Oh, tuh cowok casan mah 50 ka aing goblok. Wah, goblok, mah casan mah urang leuwih ti sakitu atuh. Goblok wae. Ya. Aing lamun aing ka siapa teh hayang nulungan aing mah. Oh iya nuhun be nya. Tapi ya Oh. oke sore urang nya tebusna nya. Oh, awas ya lamun ngalajokeun ka aing. Nah, moal atuh goblok sia teh butuh duit pisan ya. Oh, jung. Be ya. Mah. Mah, Naon, Pak? ya duit ya. Aduh, alhamdulillah menang di mana, Pak? Oh, eta digadekeun ka si Api. Lah, ini digadekeun mahal-mahal teh urang bingung jang nebusna atuh. Lumayan lah, lumayan nya jang Heeh, kasih Dede. Eh, bapak rek ka mana? Rek ka kebon heula sakedeung ka mana we teh geus ka kebon mah kadinya. Oh, atuh Pak, kade di jalana. Heeh. Wah, can anu arasak euy, taros keneh tuh. Weh, Bu Haji, weh, di mantan Bu Haji. Weh, tumben sia nanya aing meni kuat lemes kitu. Oh, atuh wajah ge atuh kadulungan mah. Oh iya, geus aya nu asak can? Oh, eta nih kementetan arasak keneh Bu Haji. Oh, cing menta atuh nu asakna urang. Oh, gampang lah minta mah ke dibere. Ya, dia orang aya perlu. Perlu naon? Ayo, orang rek ngagadekeun HP lah, urang butuh duit, Bu Haji. Lupa wae sia mah. Ya nu asak apa? Oh, engke lah, gampang dipangalakeun ku urang. Tuh atuh naon handphone hirup keneh apa Oh, pe? nah hirup atuh. Deuk naon berarti gade-gade atuh? Oh, orang butuh duit, ke Keur KPP, naon? KPP sini. KPP doa semineng sia mah KPP Yo, KPP. orang mah kakara tuh Bu Haji. Deuk sabaraha eta? Bayar 150. 50 mah eueuh atuh. Oh, kayaknya 150 Bu Haji, sabaraha tuh Bu Haji Oh, harina. kalau duit nage kur 130. Oh, bae lah. Tuh, urang dah tuh teu nyaho maneh rek ngagadekeun eta moal duit ieu be. Ieu ti. Oh, ya mah orang lamun aya milik mun ka sore ge di tebus deui ku Oh, urang beureun dah. dicopot deui lah. Oh. Oh, Nah, emang urang lebar atuh ieu ge nu budak urang ge teh ngan urang lah keur KPP ku duit. Oh, kade ulah lila nya. Oh. Nah, urang mah duit warung panan. Halus keneh HP nama Bu Haji. Oh, halusnya. Oh, Samsung atuh merekna ge. Oh, ini. Oh, atuh lah. Aya teh mana atuh korek merek? Oh, rek neangan atuh Bu Haji sok atuh mencetan Bu Haji. Aya teh sigana hipu. Oh, sok nu hipu. Tah ieu hipu ye. Tuh, da koneng beda atuh nu eta mah. Oh, ya rasana naon? Wah, saana ke di ditu lah. Asam amis. Asum. Oh, siga beungeut sia atuh asam. Oh, gitu. Oh, ya. Gitu pisan oh sok Bu Haji. Yo nuhun Bu Haji yo. Huh, si Api rupa-rupa wae jeung ngagadekeun handphone sagala. Ah. Tuh, lumayan nih dek bang share mah ini meuli cau ya biar di kebon. Ah, sekalian aja dek kasih HP nebus HP. Ih. Ih, Woi, naon atuh sia teh? Bapak aja nebus HP goblok janjina burit. Tah aing menang duit ayeuna rek ditebus mana HP-na? Oh, HP-na ge. Kamanakeun ku sia tuh? Eh, digadekeun deui aing ka ditu ka Bu Haji. Jeung kata tebus ku sia. Wah, Haji gua jago bisa ka ditu. Wah, sia mah sarua kapaetan goblok. Duh, digadekeun deui sia mah. Goblok teh aku sia ka goblok tuh udah apa? Jago sia mah. Dasar haram jadah jelema teh. Teu bisa damanatan pisan. Jadi aing kudu nebus ka Bu Haji itu ka ditu. Assalamualaikum. Bu Haji. Waalaikumsalam. Nah. Eh, ini aya Bu Haji na. Oh, aya enak. Lahan urang teh ngagadekeun HP ka si Api. Oh. Tah cara ku si Api teh digadekeun ku Bu Haji. Ya Ah, lain si Api? Lain urang. Lupa wae atuh si Api teh ah. Dibantu dia yang gadekeun ka urang. Tah, iya bener HP-na. Heeh. Oh iya duitnya ya, tebus deui ku urang tah. Nah, ngan 100. Oh, lain urang 100 mah gadekeun ge. 130. Ah, teu nyaho gadekeun HP-na. Eh, 130 orang mana? Teu nyaho teh mah Bu Haji teh jeung si Api urusanna mah. Ampun, Sok buru gadekeun HP-na burit kieu. Eh. Urang janjina jeung si Api burit. Ah, Urang siapa tebus mah? ge ayeuna burit. Sakongkol Teu siapa? nyaho urang sok jeung eta deui jeung si Api. Ah, Di sana mah. Poe ka aing teh siap. Lagu ah. Eh, eta Bu Haji nang kita kitu Oh, mah. ada 30 deh mana? Oh, sampai jeung si Api teh nyaho urang mah. Teu nyaho, Apa jeung teu nyaho, budak sagala, sagala. Poe aing. Abina-bina teuing sia. Iya, tapi nabi nama siap lagu sia. Jadah sia. Dua nana ge teu geujeut teh sia mah ngan nipu anjing nipu. 130 jadi 100. Kan koplok jelema teh. Dasar bego.